Sebenarnya naon eh? Ah, sampeurkeun ah. Bek. Naon euy? Keur nguburkeun. Hah? Nguburkeun. Nguburkeun naon? Ah, males ieu. Bah, beneran euy. Ya, naon itu teh? Urang teh butuh duit euy. Butuh jang naon? Ya tidak boga. Oh, butuh lah teman jang naon, kumaha urang anak ngora lah. Boga mah boga ngan keneh da urang mah teu moal duit ini. Heuh, da lain kieu gawe sore atuh. Sore. Heeh, urang butuh euy, kan urang berangkat. Sore lah. Nya. Oke atuh di kan oke, urang di urang cuma di sawah lah. Sawah. Heeh. Sawah mana teh? Ah, sawah eta sawah si Iwa. Oh, si Iwa. Biasa di si Iwa urang sok di dinya. Kan udah eta itu. Heeh. Sama wae atuh. Lagi si Arek mah. Oke. Oh, rek nyokot heula. Ade ulah waduh. Wah, aya. Kamari ge nyokot huut sakilo. Betul bae huut mah lah nya. Ayo balik balik heula atuh kan nyokot duit meureun teh kieu mah. Heeh. Heeh. Penting pisan isukan berangkat urang. Heeh lah. Nya. Ade ulah henteu. Moal, alam bae jeung abah mah. Sip.